Sima Aing Sima Maung dina bagian anu ka-22. Bismillahirrahmanirrahim. Dungkuk aing Ratu Galuh, aling-aling Kanjeng Rasul, cahayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sima aing sima maung, sima aing sima buhaya. Maung pundung datang tunduk, badak galak datang depak, orai laki datang numpi. Saur aing sada guludug, sora aing sada gelap. Rempug pucusna rempag bayahna. Nu angkuh ka aing taluk, nu gagah ka aing nyembah. Kasima ku pangabaran aing, nya aing satria ti Galuh Pakuan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam akhir zaman ti Mang Encep Hendriana. Ayeuna dina raraga ngamumule bahasa, budaya, tur sastra Sunda. Sanaos ayeuna tos akhir zaman, urang tetep cinta ka Sunda, cinta kana budaya, bahasa, tur paninggalan karuhun urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.